Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ighfirlana wa sama'ina. Mangga dibuka kitab Tafsir Jalalain. Surat Shad, masih surat Shad ayat 44. Tafsir Jalalain surat Shad ayat 44. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Wadhkur jeung caritakeun ku anjeun ibadana ngeunaan hamba-hamba kami Allah Ibrahim tegasna Ibrahim wa Ishaq yang Ishaq wa Ya'qub yang Ya'qub ulil aidi sapirang-pirang anu ngabogaan sapirang-pirang kakuatan ashabil quwah tegasna sapirang-pirang anu ngabogaan sapirang-pirang kakuatan fil ibadati dina ibadah wal absari yang sapirang-pirang paningali ati al basairi tegasna sapirang-pirang paningali ati dina agama wa fi qiraatin jeung eta tetep dina qiraat anu sejen abdana ari lafad abdana wa Ibrahim ari lafad Ibrahim bayanun eta jadi bayan lahu pikeun eta lafad abdana wa ma ari lafad anu ba'dahu anu aya sapara
Kantos lafad Ibrahim Adfun eta atap ala abdina kana lafad abdana inna saistuna kami Allah akhlasnahum eta geus nyelir kami Allah kamaranehna bi khalisatin ku kalakuan anu khusus hiya ari eta khalisah zikrad dari eta ingatkan negeri akhirat al akhirati tegasna kan negeri akhirat ai zikruha tegasna ingat kana akhirat wal amalu jeung migawe amal laha pikeun akhirat wa fi qiraatin yang dibaca dina qiraat anu sejen lil idhafati kalawan diidhafatkeun wahia ari eta idhafat lil bayani eta tetep pikeun makna bayan wa innahum jeung saistuna maranehna indana dimungguh kami Allah laminal mustafaina eta estu di golongan jalma-jalma anu diselir al-mukhtarina tegasna sapirang-pirang anu dipilih al-akhyari tur sapirang-pirang anu sarae jamu khayrin ari lafad akhyar eta jama tina lafad khayrin bit tasydidi kalawan ditasydidkeun wadzukur jeung caritakeun ku anjeun Ismaila ngeunah
an Ismail wal yasa'a jeung yasa' wa huwa ari eta yasa' nabiyun eta nabi wallamu jeung ari lamna zaidatun eta panambah wadal kifli jeung dal kifli ukhtulifa diikhtilafkeun naon fi nubuwatihi pangkat kanabianana eta zal kifli ila didawuhkeun kafala parantos ngajamin eta nabi dzal kifli mi'ata nabiyyin ka 100 urang nabi farru anu kabur eta 100 nabi ilaihi ka nabi dzulkifli minal qatli dina rek dibunuh wa kullun jeung ari masing-masing tina itu kabeh ai kulluhum tegasna sagemlengna aranjeunna minal akhyari eta tetep di jalmi-jalmi anu sarae jamu khayrin ari lafad akhyar jama dina lafad khayrin bitasqili kalawan tasqil hada tah ari ieu teh zikrun eta kamuliaan lahum pikeun maranehna pikeun aranjeunna bisanai ku alman al jamili anu sae guna di dieu wallahu a'lam bissawab ila al-marji wal ma'ab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin al-fatih lima ughliq
والخاتم لما سبق ناصر الحق الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, kita sekalian tidak henti-hentinya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana hakikatnya adalah pertolongan dari Allah. Hati kita digerakkan untuk menghadiri majlis ilmu, menghadiri majlis sholawat, menghadiri majlis zikir. Ini adalah merupakan nugraha dari Allah, pertolongan dari Allah. Padahal banyak manusia, banyak atau sedikit? Sekering jalani sebanyak. Pada saat ini sama waktunya, yang beda itu isinya. Semua manusia diberi waktu oleh Allah 24, semua itu. Yang rajin dikasih 24 jam. Yang malas sama, gak beda, sama semua. Yang ibadah diberi 24 jam, yang maksiat 24 jam, semua sama. Hanya di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelir, memilih. Ada orang-orang yang memang dimuliakan oleh Allah, dan ada orang-orang yang memang dihinakan oleh Allah. Kita tidak menuduh orang lain hina, tidak. Hanya kita bersyukur, berterima kasih. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Kaki ini dimudahkan untuk datang ke majlis ini. Lalu mata kita melihat Al-Quran, pendengaran kita mendengarkan Al-Quran. Masya Allah. Sehingga dijelaskan di dalam kitab I'anatul Talibin juz 1 halaman 32. Dijelaskan di sini, wa yuqalu man dhahaba ila alimin. Siapa orang yang pergi kepada orang alim. Saya tidak mengaku alim, tidak. Orang jahil saya juga. Ya. Rasulullah SAW memberi definisi, la yakunul mar'u aliman hatta yakuna bi ilmihi amilan. La yakunul mar'u aliman. Tidak disebut, tidak bisa menjadi seseorang dikategorikan orang alim. Tidak bisa disebut eta jelema alim. Muncul bahasa Sunda mah ajengan, cek bahasa masyarakat mah ustad, gitulah. Ya. Tidak bisa disebut orang itu alim. Ini alim menurut baginda Rasulullah. Ya, kalau menurut baginda Nabi berarti menurut Allah. Karena baginda Rasulullah SAW tidak berucap kecuali wahyu dari Allah. La yakunul mar'u, tidak menjadi seseorang aliman dikatakan dia itu orang alim. Hatta yakuna, sehingga ada orang tersebut bi ilmihi amilan, mengamalkan ilmunya. Kalau dia sudah mendapatkan ilmu lalu dia amalkan ilmunya, maka dikategorikan dia itu orang alim. Siapapun dia. Kita nih sudah tahu mana yang wajib, mana yang haram. Kita perjuangkan yang wajib. Itu kita orang alim. Dan sudah tahu itu haram, kita jauhi, itu kita tinggalkan, maka kita menjadi orang alim meskipun kita hanya pengetahuannya sedikit.
Ya. Hartos ngerti mengerti? Ya. La yakunul mar'u aliman hatta yakuna bi ilmihi amilan. Meskipun orang itu tidak bisa ngaji, umpamanya tidak bisa baca kitab, tapi dia mengamalkan ilmunya. Dia amalkan, tahu dosa dia tinggalkan, tahu kewajiban dia lakukan. Itu orang alim sebetulnya. Andai kata ada orang bisa ngaji tapi tidak mengamalkan terhadap ilmunya, belum dikategorikan orang alim. Jadi ketika dia mengamalkan ilmunya, maka dikategorikan siapa? Orang alim. Ini mungkin ini semua orang alim semua ini. Kita husnul ya, kita baik sangka dengan sesama makhluk Allah. Mungkin ini yang mendengarkan orang-orang alim semua ini. Belum tentu yang ngomongnya alim, belum tentu. Ya, belum tentu. Bisa jadi yang mendengarkannya dia orang alim karena dia amalkan. Setelah dia mendengar ini wajib dia perjuangkan, ini haram dia tinggalkan. Ini orang alim sebetulnya. Yang dikatakan alim inda Allah, ini orang yang mengamalkan ilmunya. Karena ini keistimewaan daripada orang kalau dia pergi kepada seorang ulama. Wa jalasa indahu, siapa orang yang pergi kepada seorang ulama dan dia duduk di sisi ulama, kumpul dengan ulama. Walam yaqdir ala hifdzi syai'in mimma qalahu, tapi dia tidak dapat menghafalkan satu ilmu yang diucapkan, diutarakan oleh orang ulama tersebut. Tadi teh naon ngaji teh? Duka teuing. Umpamana. Tadi ajengan di masjid teh nyaritakeun naon mangating? Duka teuing. Dabar hotea. Gubar poho. Tadi mah keur ngaji, ngarti. Oh nya begitu keluar poho deui. Kata umpamanya ya, mudah-mudahan tidak seperti itu ya. Ini paling sedikitnya. Andai kata ada orang memang kan rupa-rupa mengating, manusia itu rupa-rupa. Ada yang ingatannya kuat, ada yang ingatannya lemah. Pohoan ngan aya kana duit mah teu poho, kana duit teu, kana ilmu mah babari poho. Oh ada ilmu kitu tah ya. Nah andai kata sedikitnya orang kalau dia mau kumpul dengan ulama, mendengarkan nasihat ulama, meskipun dia tidak menghafal apa yang dikatakan, dituturkan oleh ulama tersebut, minimal dia akan mendapatkan atahullah sab'a karamat. Allah akan beri kepada orang tersebut 7 kemuliaan. Masya Allah. Komo lamun kabawa ilmuna ka imah gitu mengerti? Ieu mah teu meunang nanaon, meunang diuk we. Datang ke pengajian di Bandungan, diregepkeun, ya didengarkan. Sudah mendengar, begitu keluar dari masjid lupa lagi. Andai kata seperti itu. Meskipun seperti itu mengating, jangan meninggalkan kumpul dengan para ulama. Andai kata meskipun seperti itu, apalagi kalau kita pulang, kita bisa menjelaskan kepada keluarga kita di rumah masing-masing. Ini yang saya dapatkan tadi pengajian. Ini apalagi ini andai kata tidak mampu untuk menguraikan penjelasan yang dijelaskan oleh ulama tersebut. Nah, orang yang kumpul dengan ulama, pergi kepada ulama, duduk dengan ulama, lalu dia tidak mampu untuk menghafalkan ya ilmu yang diuraikan oleh ulama, maka Allah memberikan kepadanya 7 kemuliaan. Berapa? 7 kemuliaan. Yang pertama, yanalu fadlal muta'allimin. Orang ini mendapatkan keutamaan orang yang mencari ilmu, yang belajar ilmu. Menang tah keutamaan ganjaran jalma nu ngaji.
Hiji. Yang kedua, madama indahu jalisan kana mahbusan anid dzunub wal khataya. Yang kedua, selagi ada orang tersebut duduk di hadapan ulama, maka dia termahbus, yakni tertahan dari perbuatan dosa dan kesalahan. Sok we contoh orang keur di dia ya, aya nyaritakeun kagorengan batur teu ieu? Aya teu? Tidak, kita tidak menceritakan kejelekan orang lain. Melihat yang haram? Tidak. Mendengar yang haram? Tidak. Terjaga. Dengan duduknya kita di pengajian, mata kita terjaga dari maksiat, pendengaran kita terjaga dari maksiat, mulut kita terjaga dari maksiat, tangan kita, kaki kita. Luar biasa ini, ya. Menjadi penahan atau ditahan atau dijaga dari perbuatan dosa dan kesalahan. Yang ketiga, idza kharaja min manzilihi nazalat alaihi rahmah. Ketika orang itu apabila keluar dari rumahnya, begitu keluar dia dari rumah, mau kemana? Mau ke pengajian. Mati, mau ke pengajian, mau hadir majlis ulama, majlis ilmu. Ketika dia keluar dari rumah, Allah turunkan rahmat kepada orang tersebut. Masya Allah. Allah turunkan rahmat Allah. Ini yang kita cari, rahmat Allah, kasih sayang Allah. Allah berikan rahmat kepada orang tersebut ketika dia keluar dari rumahnya. Keempat, idza jalasa indahu nazalatir rahmah 'alal alim fatusibuhu bi barakatih. Yang keempat, kemuliaannya adalah apabila duduk dia di hadapan atau di kumpulan ulama tersebut, maka turun rahmat kepada orang alim dan fatusibuhu bi barakatih, dia kebagian keberkahan yang Allah turunkan kepada orang alim. Rahmat yang Allah berikan kepada orang alim tersebut, dia kebagian kacepretan. Karena orang alim ini, Masya Allah, luar biasa Mang Atim. Kalau orang betul-betul alim ini, kemuliaannya luar biasa, ya. Sehingga dikatakan oleh Rasulullah SAW, kata ulama, walau lam yakun li huduri majlisil ilmi manfaatun siwan nadri ila wajil alim lakana alwajibu al-aqil ayyarghaba fihi. Qala ba'dhum, berkata sebagian para ulama, walau lam yakun, dan jikalau tidak ada li huduri majlisil ilmi, untuk menghadiri majlis ilmu, manfaatun, kemanfaatan, siwan nadri ila wajil alim, selain memandang kepada mukanya orang alim. Kita memandang muka ulama itu ibadah. Ibadah. Ya, ibadah. Siapa saja orang alimnya. Anu urang lamun ceuk batur ulama tong ojol-ojol di aku ku urang. Kuring ulama teh tah ulah kitu. Buat teuing jelema bodoh di muka Allah. Kategori ulama tadi, la yakunul mar'u aliman hatta yakuna bi ilmihi amilan. Lamun manehna nyarek ka batu doraka teh manehna panggeulana ninggalkeun doraka, eta ulama nu kitu. Lamun nitah bener teh ka batur manehna panggeulana bener, anu kitu ngaranna ulama. Harus ulama yang diakui oleh baginda Rasulullah. Nyarek ka batur ulah pasea, bari manehna tara pasea, lain kieu nyarek ka batur pasea tapi manehna teu akur, lain kitu. Ongko nyarek ka batur tong pasea tapi manehna pase. Nah, eta can jadi ulama nu kitu teh. Ulama nu diakui ku saha? Ku Kanjeng Rasulullah. Ka batur tong kopet, sia kopet. Ai manehna kok can jadi ulama nu kitu. Ya, can disebut ulama. Ka batur tong gumede, ai manehna gumaha? Can jadi ulama. Bisi urang nu kitu teh. Ya, bisi urang gitu. Jadi luar biasa.
Kata ulama, andai kata tidak ada untuk hadir majlis ilmu kemanfaatan, andai kata guna anak umpama, yang umpama andai kata, nggak ada lagi andai kata, lamun seg andai kata mengating di dalam hadir majlis ilmu tidak ada kemanfaatan selain pahala melihat muka orang alim, muka orang alim. Yang harus kita tanamkan husnudzon, baik sangka. Baik, ketika kita ketemu dengan ustadz, oh ini ulama. Ketemu dengan ajengan, oh ini ulama. Kita masalahnya jeung teu mah masalah manehna jeung pangeran. Ngan kewajiban urang mah husnudzon, baik sangka. Oh ini ulama, ini ustadz. Itu kita memandangnya saja itu mendapat pahala. Andai kata tidak ada untuk hadir majlis ilmu kemanfaatan selain memandang kepada mukanya orang alim, lakanal wajibu alal aqil, maka pasti ada yang wajib kepada orang yang berakal, ayyarghaba fih, merasa suka di dalam hadir majlis ilmu. Kenapa kamu hadir majlis ilmu? Saya ingin lihat mukanya ulama. Karena memandang ulama itu mendapat pahala. Andai kata tidak ada kemanfaatan di dalam majlis ilmu, andai kata selain daripada memandang wajah ulama. Ya. Sering dikatakan, disabdakan oleh Rasulullah SAW. Ya, kita sering mendengar sabda Rasulullah SAW. Man nadhara ila wajhil alimi nadratan fafariha biha khalaqallah min tilkan nadrati malakan yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah. Beda ningali ajengan ulama jeung ningali artis. Beda. Siapa orang yang melihat ulama, muka ulama kita lihat pandang, ditutup hanya dengan rasa penghormatan, bukan disertai dengan kebencian. Harus dengan penghormatan, kecintaan karena Allah, ya. Nazratan, satu pandangan, sareret, sakicep, ibaratnya. Urang ningali ulama sakicep. Urang lamun sajam sabaraha kicep kira-kira? Mengating 1 jam berapa kedip? Sudah menghitung? Tuh kayak. Kita lihat ulama, maka sangat bahagia ya kalau kita kumpul dengan para ulama. Kita tatap muka mereka, ya. Kita tatap dengan penuh penghormatan, ta'zim, memuliakan mereka karena mereka orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Nazratan, hanya satu tatapan. Fa fariha biha. Man nadhara ila wajhil alim nadratan fa fariha, dia gembira dapat memandang mukanya seorang ulama. Dia gembira dapat melihat mukanya seorang ulama. Apa keuntungannya mating? Khalaqallah, Allah ciptakan mintilkan nadrah, dari satu pandangan, satu kedip yang dia kedipkan untuk memandang ulama, malakan Allah ciptakan satu malaikat. Yang mana yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah, itu malaikat memohonkan ampun kepada Allah untuk orang tersebut sampai hari kiamat. Masya Allah. Mun ayeuna we sajam teh sabaraha kiceu sik sok gungsing hitung teu nya. Lamun sajam teh 100 kiceu berarti 100 ulama. 100 malaikat. Lamun 2 jam 200 malaikat. Umpama 1 jam 100 kedipan. Leuwih ah. Loh ya tuh ngicip teh minum atuh. Ngicip teh minum. Masya Allah. Ini keuntungan. Andai kata di dalam kita hadir di majelis ilmu tidak ada kemanfaatan selain daripada memandang ulama, maka pasti sudah sangat harus menginginkan orang yang berakal untuk menghasilkan itu kemanfaatan. Karena tuh ningali ulama mah bisa ngondang malah ikat numang mentakeun ham keur saha keur urang anu ningali
Kantos mengerti. Saya pandang mengerti, barangkali ulama nih mengerti. Ya, itu silih tinggali buat tengok. Iya nih kali kita ulama iya. Ya, itu. Matak tong nunutan keur ngaji malebar. Ya, lebar kayak nunutan mah di imah di bumi kan ya. Nunutan mah di bumi lebar tadi teh ngeuteub ulama sareret sakicep Allah nyiptakeun hiji malaikat anu eta malaikat tuluy-tuluy mangmetakeun hampura sampai hari kiamat. Itu mating. Fa kaifa wa qad aqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana tidak? Bagaimana tidak mulia orang yang berkumpul dengan ulama, orang yang dapat bertatap muka dengan ulama, orang yang memandang ulama dengan penuh rasa gembira dan penuh rasa penghormatan dan penuh rasa cinta. Wa qad aqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, dan sungguh telah menempatkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ulama kepada para ulama maqama nafsi, pada tempat posisi dirinya Rasul. Masya Allah, sampai Rasul menempatkan ulama seperti pada posisinya Nabi Muhammad SAW. Bagaimana kata Nabi SAW? Fagala, maka baginda Nabi SAW bersabda, man zara aliman faka'annama zarani. Masya Allah, siapa orang yang ziarah ke ulama, ya, ziarah nganjang kajengan kepada ulama, baik ulama yang sudah meninggal maupun yang masih hidup, ya, baik yang masih hidup atau yang sudah meninggal. Kita ziarah ke ulama, datang ke ulama, komo bari kikirimah, bari ngagemoan naon gitu, biasa ton gitu lah, perwe ya. Bari mawa cek keur bangun ieu komo eta. Ya andai kata teu mawa naon, ngan mawa niat nu bener gitu. Mawa niat Siapa orang yang ziarah kepada ulama, baik itu yang masih hidup atau yang sudah meninggal, kata Nabi bagaimana? Faka'annama zarani, maka seolah-olah dia telah ziarah kepadaku, ziarah kepada Nabi Muhammad. Masya Allah, ini ketinggian para ulama. Maka kita wajib memuliakan para ulama, wajib menghormati para, wajib membantu para ulama, wajib ya bantu para ulama. Mereka berdakwah, ya, meneruskan perjuangan baginda Rasulullah SAW. Kita bantu dengan tenaga kita, dengan harta kita, dengan pikiran kita, kita bantu mereka. Siapapun mereka, asal para ulama. Jadi orang yang ziarah kepada para ulama, kepada orang alim, mereka orang tersebut seakan-akan ziarah kepadaku, kata baginda Rasulullah. Ziarah kakaknya Nabi sabaraha ongkos nage awis mun boga no, ini kan itu mun boga dia. Kita kena gaduh tuh minimal 20 juta gaduh 20 juta teu boga. Nah, memeh kan itu aya ulama di urang sok sumpingan ulama, baik yang hidup maupun yang sudah meninggal. Mana datang ke ulama teh tong nyaritakeun we kasusah. Coba pagi teh nyaritakeun kasusah, nyaritakeun kabungahan tara. Kali-kali nyaritakeun kabungahan abdi teh kengeng ieu alhamdulillah orderan teh langkungna ageug kitu. Insyaallah ke keusik semen 1000 sak ku abdi di tanggal gitu atuh. Ya maka susah we datang ka ajengan teh. Ya. Abogna ajengannya ti dituna kitu da. Kemudian Rasul mengatakan wa man safaha aliman faka'annama safahani. Siapa orang yang berjabatan tangan dengan ulama, Masya Allah, sasalaman jeung saha jeung ulama. Orang sasalaman jeung ulama, kata Nabi faka'annama safahani, maka seakan-akan dia telah jabatan tangan dengan baginda Rasulullah. Sasalaman jeung Rasul, Masya Allah.
Luar biasa ini ulama ya. Masya Allah. Maka kita cintai ulama. Lamun urang can jadi ulama, sing cinta ka ulama, sing mineng panggih jeung ulama, sing mineng ningali ulama, sing daek kumpul jeung para ulama. Ayo ulama teh ayana sok di mana? Di pasar mah di mall, di rekreasi, di mana lain? Di madrasah ulama mah mineng teh, di majlis taklim, di masjid. Panggih kira. Yang menangan ulama, kamu mau apa lagi? Dina ayana ge nyumput, dina ayana ge nyumput. Dengan ulama, maka masih kita kayak panggil jeung ulama. Ka majlis talim, ka madrasah, ka pasantrennya, ka tempat-tempat anu mulia. Jadi orang yang jabatan dengan orang alim, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, faka'annama fahani, maka seakan-akan dia telah berjabatan tangan denganku, yakni dengan baginda Nabi besar Muhammad. Jadi kalau kita datang ulama, kita sambut, salaman. Kok mau lamun make salaman atau yang make ngageresek no? rada iya, rada kasar iya mah. Wah, komo eta mah. Andai kata, tentunya andai kata. Itu berarti salaman teh mah kayak plusan. Nah, gitu umpamanya. Seteuna naon? Da teu dorakan, mereka ajengan teh teh doraka. Ieu mah siga nu doraka, embung mereka ajengan teh. Mere ajengan mah. Karunya loba santri, loba uruseun nya. Ieu mah siga nu ulah we mereka ajengan teu naon. Ngan ajenganna tong ngarep-ngarep pame kitu. Saur buya mah kitu, ajengan teh tong ngarep-ngarep pamere singkarna Allah, ngajarna, dakwahna, pidatona, naonna singkarna Allah. Ngan eta nu ngarajina sing boga pikiran. Nu ngajina sing hidang gitu. Ajengan teh lain malaikat. Jelema sarua sok barang Tuhan. Ya, berarti kitu saur buya mah. Jadi ajenganna tong ngarep-ngarep pamere, santrina muridna sing hidang mere kitu. Ieu mah teu hidang keneh we. Dasar belat ya. Kaajengan teh teu hidang eta ulah kitu. Beda mereka ajengan nya ganjaran ge benten. Itu. Saha wae ulama bantu ku urang. Ya, mun urang mampu ku harta mampu ku tenaga naon wae pokona aya ge bala-bala ceuk badi teh kintunkeun we kanu kerep eta daramal mangati umpamina contoh hoyong urang sasalaman sareng Kanjeng Nabi tuh saur Kanjeng Nabi wa man safa aliman fa ka'annama safahani ngan kade urang lamun urang jadi ajengan tong hayang dicium tangan ku lain ajengan waduh eta teu nyium tangan kuring ulah. Justru orang kudu hariwang, kudu sieun. Lamun urang disebut ajengan ku batu tuluy dicium leungeun urang. Aduh, urang teh kudu hariwang. Naon sababna? Bisi aya gumede di naon? Oh, kuring mah mulia tuh dicium leungeun urang. Kade eta. Panyakit. Bahkan sapalihna ulama, di mana dicium leungeun teh seolah-olah dicabok. Aya sapilih ulama alim dicium pandangan. Namun di mana dicium pandangan teh kaos dicabok. Mugi ka kitu tah ulama. Naon pangna kitu ngajaga hate. Bisi boga rasa saluhureun batur, saluhureun anu ngaji. Jadi urang rek dicium leungeun urang rek teu dicium ulah jadi masalah. Rek diciumkeun wae, teukeunkeun bae. Ulah jadi mas. Nah eta tanyakeun hate urang. Lamun nalika urang jadi ajengan dicium leungeun atoh bunga tuluy urang boga rasa saluhureun manehna tuluy lamun urang teh dicium leungeun urang teh jadi ngewa ka manehna wah bahaya eta naudzubillah min panyakit teh kade hayang dihargaan ku batur teh panyakit hate ya urang kudu bersih dan memang adab-adabana ka ulama mah cium leungeunna sanajan ulamana embung dicium leungeun ngan adab-adabana ulamana tong hayang dicium
eta tong aya hayang dina hate. Dina hatena tong aya hayang dicium leungeunna ulah. Kardas. Itu didikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salajengna wa man jalasa aliman fa ka'annama jalasani. Masyaallah. Ya, urang kudu syukur. Nyuhunkeun ka Allah teh sing istiqomah ya Allah. Abdi ngariung dina majelis para ulama. Heuh anu dibaca kitab urang teh ulama menang ulama. Ieu tafsir kengeng ulama Imam Jalaluddin As-Suyuti. Urang teh ngumpul jeung ulama jeung pengarang. Siapa orang yang duduk bareng, kumpul ngariung, jalasa aliman, duduk bareng dengan ulama, kumpul dengan para ulama, faka'annama jalasani, maka seolah-olah dia telah kumpul duduk bareng denganku, dengan Rasulullah. Insyaallah urang ngariung jeung ulama teh hakikatna ngariung jeung Kanjeng Nabi. Piraku teu atoh lamun jelema boga iman. Piraku teu hayang lamun jelema anu boga iman. Saha anu teu hayang kumpul jeung Kanjeng Nabi saha? Lain ge jelema iman anu teu hayang kumpul jeung Rasul. Kabeh jelema teh hoyong kempel sareng saha? Kanjeng Nabi Muhammad. Urang teu sempat, urang teu kabujeng kapungkur zaman sahabat kempel sareng mantena. Atuh alhamdulillah. Aya ulama. Tah kempelna urang jeung para ulama teh hakikatna kempel sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man jalasani fid dunya, naon kauntunganna di mana jelema kumpul jeung kami di dunia, ajlasahullahu taala ma'i yaumal qiyamah fil jannah, engke ku Allah dikumpulkeun jeung kami dina poe kiamat di surgana Allah. Amin. Ah gitu we urang. Ya, lumayan. Ya. Oh, ruang riung jeung para ulama. Ya. Riung jeung para ulama. Jelema nu daek ngariung jeung ulama hakikatna ngariung sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sajelema nu ngariung jeung kami di duniana, Allah bakal ngariungkeun eta jelema jeung kami dina poe kiamat di surgana Allah. Amin ya rabbal alamin. Rasulullah sakitu. Kita keistimewaannya. Jadi urang wajib ngamuliakeun para ulama. Salajengna kamari ngajelaskeun tentang adab-adaban ngadoa. Adab yang ke-9 di dalam berdoa adalah ayyab tatihad du'a bi dzikrillah azza wa jalla. Jadi kita kalau berdoa itu harus diawali dengan zikir kepada Allah, dengan memuji Allah, alhamdulillah hamdan yuafi ni'amahu yukafi mazidah itu. Sholawat dulu, itu seperti itu. Adab-adabannya. Baru kita memohon kepada Allah. Jadi yang ke-9 adab berdoa itu memulai dengan zikir dan sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian adab yang ke-10. Nah ini terakhir. Adab kita berdoa kepada Allah yang terakhir, wa huwa al-adabul batin. Adalah adab yang batin. Bahkan wa huwa al-aslu fil ijabah. Bahkan adab yang ke-10 ini adalah modal di dalam ijabahnya doa. Pokoknya mah inti nama nuka 10 gitu lah. Inti nama adab nanti nuka 10. Adab doa intina nu jadi pokokna. Ya. Naon? Anu ka 10 teh at-taubatu adalah taubat. Memeh urang ngadoa teh tobat heula. Istighfar 1000 kali. Ya. Minta hampura heula ka Allah. Kudu tobat heula lamun hayang ijabah. Rok tobat heula ka Allah. Sinyaan tobatna. Terus waraddul madzalim
jeung mulangkeun kadzaliman. Hatina kumaha? Lamun urang kungsi zalim ka batur, menta hampura. Aya jelema nu kungsi dizalim ku urang, kungsi dinyeri ku urang, kungsi digogoreng ku urang. Ada orang yang pernah kita sakiti hatinya, kita minta maaf dulu. Itu kuncinya, itu taubat. Kalau kita sebelum baca doa, sebelum berdoa taubat, pasti dijabah. Artinya apa ini? Penghalang ijabah doa adalah dosa gitu. Sanajan geto tahajud, geto duha, geto waqiah, aya ora kawe mah teu eureun. Mau dijabah atuh apa? Karena jadi intinya kita harus taubat. Kalau kita seorang anak mau berdoa, minta maaf dulu sama orang tua. Barangkali orang tua kita, bapak kita, ibu kita merasa sakit hatinya oleh kelakuan kita. Minta hampura heula ka kolot. Insyaallah doanya akan diijabah. Karena seperti itu. Jadi penyebab tidak dijabah doa itu adalah penyebabnya dosa yang belum taubati. Sedangkan dosa, orang mukmin bagaimana mereka terhadap dosa? Bagaimana orang mukmin terhadap dosa? Hati mereka, hati orang yang beriman terhadap dosa seperti apa? Dikatakan oleh Rasulullah SAW dalam kitab Ihya juz 4 halaman 32. Rasulullah SAW bersabda, al-mu'min yara dzanbahu kal jabali fawqahu yakhafu ayyaqa alaih. Masya Allah. Orang mukmin, ya, orang mukmin yara, dia memandang, menganggap dzanbahu akan dosanya itu kal jabali, seperti gunung, fawqahu yang ada di atas dia, di atas kepalanya. Ya khafu, takut orang mukmin ayyaqa'a, akan jatuh itu gunung alaihi, kepada orang tersebut. Artinya orang mukmin menganggap dosa itu aduh sangat bahaya. Ibarat mengating jelma naon nyimpen naon batu saton di luhureun masaka urang. Kali diatakan dicetrekeun ragrag ninggalkan masaka urang. Ai urang sieun teu kira-kira. Aya batu luhureun urang rek nagragkeun ka urang. Sieun teu? Kira-kira rek tibra moal. Moal tibra gelisah. Sieun. Nah, itu hatinya orang mukmin seperti itu terhadap dosa. Dia takut terhadap dosa, seperti takutnya gunung yang akan dijatuhkan kepada dia, seperti takutnya gunung yang akan ditimpakan kepada orang tersebut. Itu hatinya orang mukmin terhadap dosa, seperti itu. Hatinya orang mukmin itu sangat takut terhadap dosa. Kemudian wal munafik. Nah ini, bahwa orang munafik yara adalah memandang orang munafik dan bahu akan dosanya kadzubabin marra ala anfihi fatarah. Dia menganggap seperti lalat yang menempel kepada apa? Hidungnya, lalu dia usir. Artinya nganggap sepele. Nganggap sepele. Eta we urang lain batur. Lamun geus doraka tibra hees. Tibra kulam keu tadi wengi. Padahal beurangna teh ningali maksiat, nyaritakeun maksiat, ngomongkeun maksiat. Tuluy datang peuting teh tibra hees atawa teh hees. Ketika kita berbuat dosa, contoh dosa yang sudah umum. Dosa yang sudah umum, baik di kalangan orang yang mengerti maupun di kalangan orang yang tidak mengerti. Apa dosa yang sudah umum? Ghibah, menceritakan kejelekan orang lain. Nyaritakeun kagorengan batur,
nyaritakeun kekurangan batur, nyaritakeun aib batur. Eta geus umum sararea. Oh, kowe urang ngobrol, tah udah caritakeun. Itu pasti ke situ. Berarti kalau kita sudah menceritakan aib orang lain, si eta euy, wah gitu. Lalu bagaimana hati kita, Bang Tin? Gelisah sampai tidak enak tidur. Seperti itu apa tidak? Nanti Pak RT, bagaimana hati kita? Kita kontrol. Kalau orang yang mukmin setelah dia ghibah, gelisah hatinya. Gelisah hatinya. Tidak enak makan, tidak enak tidur. Kenapa? Sudah berbuat dosa. Tapi kalau orang munafik, setelah dia ghibah, setelah dia namimah, setelah dia maksiat, nyenyak tidurnya, enak makannya. Tinggal kita periksa siapa kita. Gitu hati orang teh hati jelma mukmin atau hati jelma munafik, kontrol we masing-masing. Teu kudu tuduh ka batur. Tidak usah kita menuduh orang lain. Kita periksa diri. Bagaimana kita terhadap dosa? Kan dosa itu katanya Martin, kata Imam Ghazali, sumumun qatilatun muhlikah. Dosa itu adalah sumum, racun. Mun urang ada racun rewas tuh. Cuk pamajikan, akang eta racun. Nu dituang ku akang racun. Kumaha sih sok? Rek bisa es moal. Pasti gelisah. Bagaimana caranya ini? Racun tidak merusak. Datang ke dokter berusaha untuk dikeluarkan. Betul? Kan seperti itu. Dosa itu racun. Sudah menganggap racun belum kepada dosa kita, hati kita? Itu ya seperti itu. Matak meujeunna we teh dikabul wae teh kumaha teh. Heuh eta dorakan atuh. Can eureun wae. Can tobat wae tina doraka. Itu. Jadi orang-orang munafik dia menyepelekan terhadap dosa. Ada dosa leutik ieu dah geus kitu dah. Ada sakali ieu dianggap teh sepele. Erek nganggap sepele moal urang kana racun. Sanajan sakeclak racun anggar bahaya, leres teu. Sanajan sakeclak tapi racun bahaya teu? Bahaya. Ayeuna we eta wat. Setrum. Sanajan untuk tukangan tinggi aya minang-minang teuing masih. Ruksak moal awak urang. Ruksak awak. Leres. Itu gambaran dosa seperti itu. Jadi penghalang sehingga kita sulit diijabah doa ini karena kita banyak dosa yang belum ditaubati oleh kita. Dosa kepada orang tua, dosa kepada guru, dosa kepada ulama, dosa kepada anak, dosa kepada suami, dosa kepada istri, dosa kepada loba bisa dorakan deh. Mata kudu loba istighfar udah. Ya. Perbanyak istighfar. Dikatakan di dalam hadis, dijelaskan di dalam keterangan, qala li sayyidina Musa alaihi salatu wassalam. Allah berfirman kepada sayyidina Musa alaihi salam. Allah berfirman, hadis qudsi. Kata Allah, ya Musa, hei Musa, kata Allah, in aradta ayyustajaba laka du'auka fasun batnaka minal haram wa jawarihaka anil azab. Hei Musa, kalau kamu ingin doamu mustajab, satu syaratnya jaga perutmu jangan dimasuki barang haram. Itu satu. Kedua, jaga seluruh anggota badanmu dari perbuatan dosa. Hoyong teh ijabah doa. Lah, hiji beuteung urang jaga tong kaasuban barang haram. Waduh, masya Allah, sangat sulit. Apalagi zaman sekarang. Ya, usahakan yang masuk ke perut kita yang halal, jangan yang haram.
Yang kedua, jaga seluruh anggota badanmu dari perbuatan maksiat. Mata atau dipakai ninggalin nu haram. Kumaha rek ngaduaan ninggalin heula HP nu haram. Rek kumaha diijabah da ngadoa atuh wiridan teh. Meme wiridan teh ninggalin heula dina YouTube nu haram. Nyeuh dari ijabah doa teh. Harusnya tobat dulu, matanya jaga dari yang haram. Lisannya jaga, memeh ngadoa ngobrol heula nyaritakeun kagorengan batur. Rek diijabah kumaha atuh nu kadoana. Kuduna ge tobat Karena jaga seluruh anggota badan kita dari perbuatan maksiat dan jaga perut kita dari kemasukan barang haram. Barang haram jangan masuk. Insya Allah akan diijabah doa kita oleh Allah. Itu pesannya Allah kepada siapa? Nabi Allah Musa, khususnya kepada Nabi artinya kepada kita juga. Kan Nabi Musa itu hamba Allah, kita juga hamba Allah. Artinya siapa saja yang ingin doanya mustajab, ya, modal utama yang pertama jaga makanan, jangan sampai barang haram yang masuk kepada perutnya. Yang kedua, jaga seluruh anggota badannya dari perbuatan maksiat. Itu kunci ijabatun doa. Kartos. Mudah-mudahan semua diberi ijabah doanya oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Mangga aya keneh waktos lajengkeun kana kitab Fathul Mu'in.